Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Dan siang si pedang langit ngatur renghapan napasna. Musirkeun paneuteupna ka sandika bari terus nyarita. Hayo. Weh tadi sudah gunakan jurus tendangan tanpa bayangan, ha? Tapi situ bisa imbangi kecepatan gerakan oleh sandika. Tapi weh masih punya jurus tangan kosong, ya? Hayo. Weh coba sekarang jurus memaca ombak. Nyesok atuh gunakeun eta jurus. Bisi panasaran keneh mako. Can siang si pedang langit ngawangun pasangan bari terus nyarita deui. Haya. Pertarungan dilanjut sandika. Jaga selangan jurus memaca ombak. Hiya. Jurewa cilung. Can siang maju di narajang merupa panarajang tangan kosong ngagunakeun jurus memecah ombak. Sandika bisa ngarti ningali kecepatan gerak jeung kakuatan panarajang anu jadi lawan leuwih dironjakeun. Harita Sandika jadi boga pamikiran pikeun ngajajal kakuatan tanaga lapisan lawan. Panarajang can siang si pedang langit jadi singkahan tapi di Bandung ngagunakeun jurus paku bumi ulin karuhunan. Bantrokan kekuatan tenaga lapisan ngaliwatan dengan masing-masing harita lumangsung. So hiu kedukas! Hiu! Jari deg. Can siang sepedang langit ngadalik deg kadorong menur ka tukang. Sedengkeun sandika ge sukuna ngageser ka tukang saparapat lengkah. Tapi samemihan ujai lawan mansukeun tangtunganana, harita sandika geus ngagentak luncat saterusna malas naraja ngagunakeun jurus kembang sari. Kayan san siang si pedang langit anu keur ngadalik deung ngaranyu kaget. Teu nyangka bakal aya panarajang susulan. Tapi ningali gerakan sandika anu nyalse. Malah siga nu keur naritayuban, harita can siang boga anggapan bakal mampu ngabendung panarajang lawan. Tapi can siang salah hitungan. Harita sandika ngarubah arah sasaran panarajangna. Anu tadina rek ngepret beungeut jadi robah ngepret dada lawan. Parobahan tata gerak kawilang cepet. Antukna can siang geus teu sempet nyingkahan kepretan lima ramo leungeun katu sandika anu keuna kana dadana. Lai lakatai satiu kepret jebol desa. Haiya, oi kira lagi kilo, oi kira lagi ha. Can siang si pedang langit ngegeronahan kanyeri bari ngadalik deug menur ka tukang sababara lengka. Sandika mansukeun tangtunganana bari mahartikeun anu jadi lawan. Can siang si pedang langit ngahaja ngajaga kasimpangan badana ngeureunkeun lajuna suku anu ngadalik deug. Dalik deug. Raneg. Can siang si pedang langit mancuhkeun kuda-kudana. Haiya. Oe pikir senar situ tidak akan menyakitkan, ha? Kilakannya seperti yang sedang menali. Tapi ternyata dada oe sakit kilo. Pertarungan tangan kosong oe pikir sudah cukup sandika. Sekarang pertarungan kita loba pakai senjata, ha?
Oe akan gunakan ini pedang terus, situ juga harus pakai senjata, Sandika, supaya seimbang, ha? Kuring tita digepan, ges nyarita, Kangko. Kuring mah teu mawa pakarang alias senjata, kok. Jadi bisi kok can siang reka gunakan mah, gunakan pedang. Nya sokwe lah tena naon. Gunakan pedang nako. Hayo, tidak bisa begitu, atuh Sandika. Oe kan harus tahu situ kalau gunakan senjata. Jadi seimbang kan pertarungan anak. Jangan sampai oe punya senjata, situ lemot terpawa senjata. Ah, situ pinjam goloknya si Manggali saja, ha? Supaya kita pada-pada pegang golok, pada-pada pedang senjata. Can siang si pedang langit harita terus nyarita ke Manggali supaya nginjemkan bedogna ka Sandika. Harita geus loba carita Manggali ngalungkeun bedogna ka Sandika bari nyarita. Ahai, untuk kedua kalinya pakai lagi nih bedog Manggali, Den. Ya, digugus aja, Den, lah. Itu pamintanya si Engko can siang. Ini bedognya, Den. Hap dah. Bedog dialungkeun ku Manggali ka lebah Sandika. Kalawang setep. Tapi senakeran gagang bedog ditewak ku leungeun ka tu Sandika. Bari masak pedangna anu ngadaprok lin tongongna harita can siang sepedang langit kawangun pasangan bari nyarita. Hayo, situ harus tahu Sandika. Fekuluang kong lupai dalam bertarung pakai pedang punya tiga jurus utama, ha? Yaitu jurus membelah awang, terus jurus menembus gunung, dan jurus penutup, apa itu? Oh, penutup jurus menerjang langit. Haiya, oi kalau gunakan jurus, ya bisa-bisa mah. Buat apa? Sebab oi sudah bisa ukur kemampuan situ. Sekarang oi akan gunakan jurus membelah awan, ya. Waduh, hebat gitu ngaran jurus naoge kok. Buah-buah kuring mau bisa ngimbangan ya kok. Alah, jurus pedang anu ngabayakeun atuh eta mah kok haradek itu ngaran oge. Hai, aya situ jangan lendakan diri Sandika. Oe percaya situ bisa imbangi jurus yang oe gunakan. Bersiapa Sandika? Jurus membelah awan. Jurela cilung can siang si pedang langit manjuna rajang. Sabetan jeng samaran pedang nakawilang cepet ngarah karena anggota badan lawan. Sauhyuk pikeun ngimbangan panarajang lawan harita Sandika ngagunakeun jurus bayu panglumpuh ulin karuhunan anu ngutamakeun karena kecepetan gerak. Sauhyuk pedancang siang ngarah karena beuheung lawan. Jurela blos. Sabetan pedang terkena kana sasaran sabab jirim Sandika geus ngajoret pindah tempat. Can siang sepedang langit jadi panasaran harita ngajoret deui nyusul tepus ku panarajang susulan muruka lawan anu geus pindah tempat. Sandika ngagunakeun jurus mega malang ulin karuhunan. Ngagiwar ka gigil bae nakis pedang lawan ku bedogna. Sohyuk giwar sakhyuk tang. Jari jeung bantrokan senjata ngajari kencan siang si pedang langit ngajari jaga tukang. Sedengkin Sandika harita melesna raja ngagunakan jurus geni pamatri nyabetkan bedogna kana cangkeng lawan. Can siang si pedang langit cingkraka gidir bainaki si bedog lawan ku pedangna. Hew sabetan bedog ngerah kana cangkeng lawan. Cingkrak satiukang. Bedog bisa ditakis ku pedang can siang. Tapi tajongan suku Sandika karena iga burung lawan geus teu bisa disingkahan. Sak. Heuk teu kasahai. Oe kena lagi ha. Oe kena lagi ha. Tua tua. San siang sepedang langit ngagerunahan ka nyeri bari ngadalig deug mundur ka tukang. San siang sepedang langit gancang mancuhkeun tangtunganana.
Awang undi pasangan bari musrikeun panetep na ka sandika terus cerita. Iya, ternyata situ mampu imbangi jurus membelah awan sandika, ha? Sekala oe akan gunakan jurus menembus gunung. Iya, terus terang ini selangan oe akan lebih berbahaya sandika. Ya, mudah-mudahan kuring bisa ngibangan eta jurus kau. Iya, jaga serangan ini jurus menembus gunung. Jurelat culung can siang si pedang langit maju di narajang. Kecepatan gerak jeung kekuatan panalajangna jadi lebih hebat. Malah dina tata gerakna aya gerakan anu mangrupa pancingan atawa gerak tipu. Sohyuk, sabetan pedang anu tadina ngarah kana dada jadi robah sasaran ngarah kana beuteung lawan. Gerakan anu ngandung gerak tipu tengah jadikeun sandika kapalingan gerak. Harita sandika ngagunakeun jurus bayu panglumpuh. Dikombinasikeun jeung jurus daun paniru. Sakhyuk. Pedang lawan ditakis ku bedog sandika. Sakhyuk. Sandika malas narajang tungtung bedog ngarah kana dada lawan. Can siang ngagajleng ka gigir bayi nakis bedog lawan. Dibarengan ku tajongan kana iga burung lawan. Sakhyuk. Nakis bedog lawan can siang bari ngasupkeun tajongan kana iga burung lawan geus teu sempat disingkahan ku sandika. Tapi geseh waktu sabaraha detik. Panerajang leungeun kenca sandika dina jurus daun paniruk notog kana dada lawan geus teu sempat bisa disingkahan. Sakhyuk totog geus. Gila lagi oe capek. Sakit segelo, aduh. Can siang sepedang langit ngagro dinahan ka nyeri bari ngadaligdeg bulur ka tukang sababara lengka. Sandika mancu dina tangtunganana bari ngaturing hapa napasna. Ngarasakeun ka nyeri lebah iga burungna anu kabeunangan ku tajongan lawan. Can siang sepedang langit jadi beki panasaran harita mancu ke ditangtunganana. Bari ngaturing hapa napasna harita can siang si pedang langit terus nyerita. Ibu sila situ punya ternyata memang hebat sandika. Hebat ya. Oe panasana. Tinggal sisa satu jurus lagi, ha. Jurus terakhir dari perguruan Kung Lungfai. Oe akan gunakan jurus pedang menerjang langit, ha? Iya, situ harus hati-hati sandika. Jurus penutup yang oe gunakan ini bisa berbahaya loh. Jadi situ harus benar-benar dapat imbangi ini jurus, ya? Ya, mudah-mudahan kok. Kuring bisa ngimbangin anak kok. Upaya matang tu kuring oge bakal sakuatan naga damung ari tepikeun ka kudu nyandangan tatu benang ku sabetan pedang mah. Can siang si pedang langit ngawangun pasangan jurus pamungkasna nu disebut pedang menerjang langit. Pedang dina cekelan dengan katuhu diacungkeun ka luhur nunjuk langit. Sedengkeun dengan anu kenca masekon diharepkeun dadana. Can siang sepedang langit musirkeun kakuatan tenaga lapisan sapenuhna kana sapasang leungeunna. Hayya, bersiaplah sandika. Lanjutkan pertarungan ini. Jaga serangan lo ini jurus pedang menerjang lagi. Hayya. Jurelat cilung kalayang. Can siang ngajurelat terus ngalayang tina pakana lemah. Waktu badana turun untuk kahanap, pedang semunung ageleter ngarah kana dada lawan.
Sedengkeun Sandika maksudna tangtunganna ngagunakeun jurus paku bumi mangrupa jurus pamungkas ulin karuhunan nu dikombinasikeun jeung jurus balaga digdeg. Datangna pedang lawan anu rek nusuk kana dada ditakis ku bedog. Hayukang! Culalit. Can siang ngaculalit ka tukang terus nepak kana lemah. Terus ngegentak luncat narajang deui nyabetkeun deui pedangna kana beuheung lawan. Sandika ngadalik deuk ka hareup nyerong ka gigir. Bari nakis pedang lawan dituturun ku sodokan ngeun kencak kana hulu angin lawan. Sohyuk! Dalik-dalik sohyuk tang! Sohyuk! Sodok! Hulu angin cukup kesel! Ah, palu owe, palu owe kenal deui. Ah, sikil. Can siang si pedang langit ngegeronahan ka nyeri bari ngahayungkung mundur ka tukang. Sandika nuturkeun badan lawan nyusut tepus ku panarajang susulan. Bedogos dilepaskin tina cekelan. Jari deug. Salonton. Can siang bingungin teu bisa nebak arah sasaran panarajang lawan. Dina kahayaan bari keur ngahayungkung nyobaan nyabetkeun pedangna kana leungeun kenca Sandika anu rek ngasupkeun panarajang kana dadana. Samemeh pedang kena kana sasaran, Sandika ngarobah tata gerakna. Narik panarajang leungeun kencana ngacadikeun sabetan pedang teu kena kana sasaran. Meh bareng jeung ngeplosna sabetan pedang lawan, panarajang leungeun katu Sandika dina jurus geuni pamati ulin karuhunan ngahantem kana dada lawan. Sakyuk cebrodes! Dituturkeun ku tajongan kana siku leungeun katu lawan ngajadikeun pedang Can Siang lepas cina cekelanana. Sakyuk kekeus! Aduh! Dada sabatang lawe cakik! Kelo canggih, haiya. Can siang si pedang langit ngegeronahan kanjeli bari ngabangkiung menurumeh rubuh ngabebengkang. Tapi Sandika ngajorela tuncat newak leungeun Can Siang. Cela sekep. Can siang si pedang langit tetulus rubuh ngabebengkang. Bari ngalepaskeun cekelanana kana leungeun katu Can Siang bari nyarita. Aduh, hamura maaf konya, kuring jadi kudu mereka nyeri ya. Kitu nate lantaran kuring memang kudu ngabela diri kok. Jadi inama kaya tinggal rekumah sikap ngkowe lah. Nah masih panasan kene atawa urang cukupkan tapi kan dia kok. Ah, haiya. Uwe halus akui Sandika punya ilmu silat lebih baik dari uwe ha. Uwe secara jujur ngaku kalah ha. Kalah uwe ha. Haiya, ternyata uwe tidak berjodoh. Dapatkan itu mustika tita talaga walna ha. Maafin, maafin juga uwe ya. Yang sudah berani menguji ilmu silat situ Sandika. Dada uwe sese cakit, cakit. Nyakin uwe tenanawan kok. Urang Sri Hampura uwe. Ia kejadian ulah nepikin ka ayah buntutannya konya. Cukup nepikin ka diwe lah. Kuring percaya ko Can Siang ge geus morek manjangkeun di masalahnya. Kocelong dredeg. Manggali ngagajeng luncat terus ngadredeg lumpat. Datang nyamperkeun sanggeusna deukeut terus carita ka Can Siang si pedang langit. Alah menjadikan selesai ya itu kok. Sudah uji kemampuan ilmu silatnya kok ya. Jadi sekarang Maya balik ke pedang kau saja kok. Mau pergi mana nih? Apakah mau memino lagi? Memino lagi tarung atau disudahi saja sampai di sini kok? Dengan catatan koknya sudah tidak akan menjadikan tunggul sirungan catang supannya kok. Artinya barangkali kau tidak tahu. Jangan ada dendam di antara kita kok. Hai. Begitu tah kau Can Siang. Oh. Hayo. Uwe sudah bilang sama Sandika, Kang Gari. Dicukupkan sampai di sini saja. Uwe ngaku, ngaku kalah. Karena ilmu silat Sandika memang lebih hebat dari Uwe, ha? Terus, kemudian Uwe sekarang mau poni omongan Uwe.
mau kasih tanda mata sama Sandika untuk sebagai tali persahabatan di antara kita. Begitu ya, Manggaliha? Hai. Ya menjadikan, ya bagus juga tuh kalau begitu Mako. Manggali dan Den Sandika sudah barang tentu menyambut dengan baik untuk adanya tali persahabatan di antara kita kok. Ya tentang masalah tanda mata itu makari bagaimana kumangko sajalah. Dah yang namanya diberi mah masa iya harus menawar ya kok ya. Coba menurut Aden bagaimana Den? Ya diker kuring mah sebenarnya merek nalikin tali kalau kaduluran mah itu merek tanda mata oge teu nanaon kok. Kuayana karep maksud engko hayang ngajalin tali kaduluran oge geus ngarasa bunga. Jadi ulah gumantung pedah engko geus nyari tarik merek tanda mata ka kuring. Dina henteuna jadi merege. Teu nanaon ka kuring mah kok. Aya nuhun, teu jadi tadi masalah tong dari pikiran kok. Hayo, cila bisa begitu atuh Sandika. Teu bisa kowe mah. Yang namanya owe sudah omon maya sama dengan janji. Haha. Haya, owe tidak akan ingkar sama janji. Sekarang owe kasih tanda mata ini ya. San siang si pedang langit. Leungeun katuhna asupkan najero balik bajuna terus ngaluarkeun peso belati. Eta peso belati teh lain dijieun tina besi tapi tina batu giok. Rupana eta peso belati teh tina batu giok teh warnana hejo kolot. Bari ngasongkeun eta peso belati giok can siang nyarita. Haya, ini tanda mata dari owe ya buat Sandika. Peso belati ini dibikin dari batu giok. Owe tidak bisa gunakan ini peso belati giok. Ya dijadikan senjata owe tidak bisa ngagunakeun hana. Sebab liwikan tenaga dalam owe kurang kuat. Haya, owe percayalah kalau sama Sandika yang punya liwikan atau tenaga dalam lebih hebat dari owe. Ya bisa gunakan ini belati gio jadi senjata atau jadi apalah yang berguna ya. Tapi ini belati gio memang tidak pakai salung. Jadi dengan diterimanya ini belati gio sama Sandika, sejak kali ini kita jadi sahabat ya. Belati giok nu diasongkeun ku can siang si pedang langit harita tu citarima ku Sandika beritus cerita. Kukuring ditarima ieu tanda mata ti ku can siang teh ko. Mudah-mudahan dina waktu anu bakal datang urang bisa ditepung gendik nya ko nya. Nuhun ya ko, tarima kukuring. Ieu tanda mata tingkol teh moal nepikeun ka dijual kukuring ge ko. Sanajan kuring genyaho kangaranan batu giok teh mahal hargananya kok. Kitu na teh sebab kuring ngahargaan ka engko anu boga niat hade ka kuring ko. Haya, sisiha, sisiha, terima kasih Sandika. We sekalama sudah lega hati ha. Sudah tidak panas lagi ketemu sama Sandika. Ya mudah-mudahan lamaran Feng Shui sahabat we bisa jadi kenyataan ha. Sandika bisa dapatkan itu mustika tenaga warna, ha? Hai. Jadi sekarang koma tidak akan lanjut untuk menjug-jug ke tenaga warna, ya konya? Seperti kata Din Sandika tadi, ya mudah-mudahan di hari mendatang kita akan bisa papahi lagi, ya konya? Demikian juga dengan ramalan tentang mendapatkan mustika akan menjadi suatu kenyataan, kok. Jadi perjuangan jauh ngajug-jug, anggang menyang teh, ada hasilnya gitu ya kok ya. Nah bukan sapoe dua poe atau kok, untuk datang sampai ke sini teh. Hayo, we ngerti Manggali, we ngerti. Perjuangan memang halus alap pengobana. Makanya we kasih doa, mudah-mudahan Sandika bisa dapatkan itu mustika tita talaga wana. Ya, sekarang we mau pamit ya, we mau pamit. Sandika harus hati-hati ya. Jago sama Jawala, banyak yang pada datang ke Talaga Wana. Mereka juga ya pengen itu sama Mustika.
Sandika bari nyelapkeun belati kiok dina cangkeng beulah kenca di jeroan bajuna. Harita netlip kacan siang sepedang langit bari nyarita. Kuring memang kudu hati-hati kok. Sabab jago jeung jawara anu datang ka Talaga Warna memang boga karep jeung kahayang anu sarua kok. Nah mudah-mudahan we ulah nepikeun ka aya kaributan, nepikeun ka jadi rebutan mustika. Masing-masing pada aya dina kasadaran, mun geus aya anu bisa meunangkeun eta mustika, teu boga karep hayang ngarebut hak batur. Hayya, ya waktuh. We juga punya harapan seperti itu, Sandika. Heeh. Apalagi kalau menjadi kenyataan Sandika yang bisa dapatkan itu mustika. Ahai, nantilanan tuh kok, nantilanan. Ini pedangnya baru sama Manggali diambil dulu menjadikan pilaku disebut sepedang langit kalau tidak membawa pedang ini kok ya. Manggali ngasongkeun pedang anu can siang. Pedang diterima ku can siang sepedang langit terus diasupkeun kana sarangkana anu ngadaplok dina tonggongna. Geus itu mah can siang sepedang langit terus ini tinggalkeun eta patempatan dijajakeun ku panetipna Sandika jeung Manggali. Sandika jeung Manggali pada nuluskeun dilampahna ka Talaga Warna. Tunda anu kacarita. Caturkeun harita di tempat sejen. Dina waktu keur sababaraha poe ngaran Ki Warangkas anu geus kalindih pangaruh jeung kakawasan Ki Hambaraka di Kampung Raharja jadi bahan caritaan sakabeh warga Pangesi Pilemuran. Paguron Tapak Naga Sakti dibubarkeun diganti ku paguron anu anyar. Anu anyar diadegkeun ku Ki Warangkas nyaeta paguron Lintang Jagat anu dipupuhan ku Ki Warangkas. Sebagian rancang pamikiran Ki Warangkas pikeun ngawujudkeun cita-cita ngawasa dunya kajawaraan geus dimimitian. Sedengkeun Ki Hambaraka jeung Manintin kitu deui Guntara kapaksa jadi cicing di imah biasa. Anu boga imahna kapaksa kudu irit pindah ninggalkeun lemur sabab diancam bakal dibinasa mun imahna teu dikosongkeun. Kajadian nu karanapan ku Ki Hambaraka jeung Manintin katut Guntara kawilang di luar dugaan. Manehna tiluan teu nyangka jadi kudu cicing di imah biasa. Sanajan kapaksa tapi kudu bisa ditarima eta kenyataan. Saperti kayan harita di jero imah Ki Hambaraka jeung Manintin katut Guntara geus ngariung tiluan. Ki Hambaraka anu harita keur cumarita. Amoeng. Keur dewek jeung si Intin mah anu jadi kanyeri hate teh. Anak dewek si Jagal Hawu kalakan dijadikeun anak angkat ku si Warangkas sargun euy. Amoeng. Dipaksa dipenta ka wastana hayam teh si goblok. Si wawalak danten teh tah. Tapi mun teu ngagugu kana carita nana urang tiluan bisa binasa ka jalukeun euy. Amoe. Jadi sanajan ayeuna ngarasa ngarumas, puguh jadi ngajadog di ieu imah. Aduh. Tapi ho, rek kumaha doi kapaksa kudu ditarimakeun we sagun euy. Sumuhun, sumuhun. Abdi ge ngiri ngiri hati kan ayeuna ieu kenyataan teh pangrasa. Centeng punten ieu. Tumali sareng paguron Tapak Naga Sakti anu dibubarkeun. Ngeunaan abdi dina ngayakinkeun ilmu silat Tapak Naga Sakti. Kedah kumaha ieu teh pangarsa? Punten euy naroskeun teh ari margi tos sabawa dinten. Sanaos masih ngeureuh latihan. Lemung asan teu tenang kabrina oge pangarsa. Margi abdi ge ngiring ngemutan ngeunaan puta pangarsa duaan anu dipentas sacara paksa ku Ki Warangkas. Dugikeun ka dijantenkeun anak angkat sarupa. Janten abdi kedah kumaha ieu teh pangarsa? Punten ye, supados tenang ka abdi na we ieu mah pangarsa.
Manintin anu harita milu mairan caritaan. Cekuring mah Sargun. Cekudu kapangaruhan ku kaayaan anu ayeuna keur kahandapan ku urang. Ngeunaan latihan jurus, mangsa ngayakinkeun emosi tapak laga sakti mah kudu terus dilakonan Sargun. Malah kudu leuwih kuat patekadan jeung sumanget sangkan bisa sagancangnya ngawasa sapiluna eta ilmu tapak laga sakti Sargun. Leres. Keur pihak urang memang geus teu boga dipilihan kajaba ti kudu narima kana ieu kanyataan. Sabab urang geus jadi patalukan laki warang ka Sargun. Leres. Pun urang ngabantah kana atawa barontak geus pasti urang siluan bakal dibinasakeun. Da sabeuna mah jadi gawe jeung capek keur kuring oge Sargun. Unggal isuk-isuk terus berang kitu di sore lu datang nyusuan orok beres nyusuan balik deui ka dieu. Tapi rek kumaha deui da puguh memang kitu katang tuan jeung kaputusan ceuk barangkas. Bener henteu Kakang Hambaraka? Awe. Ah ya bener kitu cin euy. Jadi si laing montong ka pangaruhan ku kaayaan anu geus kieu kanyataanna Sargun euy. Si laing malah kudu gancang bisa ngawasa sapinuhna ilmu silat tapak naga sakti. Kemun si laing geus ngawasa sapinuhna eta ilmu mah ukikeun ku si laing ilmu silat si laing leuwih hebat tibatan ti si Kintamani jeung si Purbaya. Anu ayeuna dijadikeun jalma kapercana si Warangkas euy. Kana anu lulusan anu aya hubunganna jeung lulusan si Warangkas rek kayakeun hajat gede. Syukuran ngadegna paguron lintang jagat. Anu dipupuan ku si Barakaton ka si Warangkas. Saca bakal ngondang salobalobana para jago jeung jawara katut para pupu paguron anu aya di tanah Sunda sagun euy. Leres. Eta mah nugaskeunana oge ka dewek. Jadi eta mah urusan jeung tanggung jawab dewek Sargun. Sulaiman terus tekun we jongjon terus latihan jurusna. Mun dina waktuna dewek teu bisa marengan ku dewek catetan rahasia emosi tapak naga sakti titinggal si Mbah Jugul Menggung apan aya diampihan ku Sintin. Kitu tah katang tuan si dewek mah. Kumaha kita Sargun? Sumun kahartos bami kitu mah pangarsa. Namung punten we ieu masih keneh aya nu bade ditaroskeun ka pangarsa. Duh, bagus aing mah euy geus. Lawala patanya teh sate. Nanya ke deui naon teh sate koplok? Oh, punten we. Masih keneh panasaran ieu pangarsa. Panasaran kumaha? Atuh naon deui atuh sareng Sargun? Kangen pisan sampai kene ya. Aing mah keur jengkel ya. Jelas ge sok ka dewek. Lu punten pan saya punten ya. Sok inget ka Mang Aib kumis aing loba punten teh sate. Ujang Ustaz Waria kieu ya ngomong ke punten ya gunung. Punten tuh cek aing oge geus punten deui. Abdi anu masih kene jantan panasaran teh sumuhun ngeunaan nasib urang kapayun ieu teh pangarsa. Balgi anu ka kuping ku abdi mah eta Ki Warangkas teh boga cita-cita hayang ngawasa dunya kajawaraan kitu pangarsa. Janten punten saupamina dugikeun ka laras janten kanyataan Ki Warangkas ngawasa dunya kajawaraan nasib urang bakal kumaha kitu pangarsa. Nah, ari si laing amoe. Dewek ngarti kana maksud si laing Sargun. Jadi ngeunaanna si urang kareup mah mun si urang kasep pikeun ka bener bisa ngawasa dunya kajawaraan mangka urang ti luar memang kudu nangtukeun sikep naha rek tetep terus manut jeung tunduk ka si urang kas atawa lunta ninggalkeun ieu pelemuran. Jawabanana kudu engke mun si lain geus bener-bener bisa ngawasa sapinuhna ilmu silat tapak naga sakti Sargun. Leres. Sabamun dipikiran ti ayeuna
pamenang jawabanana sagun. Eta jawaban ti dewek mah kitu sagun. Bener teu encin? Nya bener kitu sargun. Nu dicaritakeun ku Kakang Hambaraka dina sementara waktu ayeuna mah ya kudu bisa ditaramakeun we ku urang tiluan. Kacinekanana sargun kudu leuwih sumangat dina ngayakinkeun ilmu tapak naga sakti. Kemun geus bisa ngawasa sapinuna eta ilmu ya tangtu Kakang Hambaraka bakal bisa mikiran cara jeung upaya pikeun nangtukeun nasib. Oh, nasib urang karepna kitu. Mangga silaing ngontong make jeung ngahulang kawas kitu sargun. Keun mah goreng batur silaing teh teh loba merengut kitu sia teh. Kali tinggal laksanakeun we caitan ti dewek jeung sintin. Jadi silaing mah teruskeun latihanana. Oh, sing jeung ka dilaksanakeun lupa koplok. Onten tuh. Noy pangrusak mah jeung ka dilaksanakeun lupa. Dewek rek ngayakeun riungan jeung sababar urang warga euy. Nyaeta ngabadamikeun hajat kedah si warangkas. Ngeunaan syukuran ngadegna paguruan yang lintang jagat teh euy. Mun dewek teu bisa ngalaksanakeun eta tugas, horeun-horeun dewek jadi jelema teh euy. Mangga kitu sargun dewek kurang semangat ye euy. Ayeuna rek ngayakeun riungan jeung para warga yeuh sargunnya. Ki Hambaraka geus kitu mah terus ini rek ngalaksanakeun parentana Ki Warangkas anu boga karep hayang ngayakeun hajat gede syukuran ngadegna paguron lintang jagat sakaligus ngonang para jago jeung jawara kitu deui para pupuh paguron anu aya di Tatar Sunda. Lumangsungna eta hajat gede mangrupa cara upaya sejena mangsa Ki Warangkas ngawujudkeun cita-citana ngawasa dunya kajawaraan. Sangisna Ki Hambaraka indit samemeh nuluskeun latihan jurusna harita guruntara masih nuluskeun obrolan anak jeung manintin. Alah kumaha Ari Kanggun? Alah jadi pakusut kieu naon anu jadi babadamian urang duaan teh jadi asa beki ngacauhan ye teh. Kuaina kajadian seperti kieu. Akang terus terang rada kangge oge kasumangetan ye pikeun ngayakinkeun ilmu tapak kana gasing tetin. Ya. Kawas budak leutik atuh Kala ka epes meir geuningan. Cek abdi ge kaayaan anu ayeuna keur kandapan ku urang, wayahna kudu ditarimakeun heula Kanggun. Atuh mun kitu mah sarua jeung putus asa, kenaon urang boga pamikiran keur nyurang kahirupan anu bakal datang. Mun Kanggun tara ayeuna pangasarepan, bener teh. Sanajan sabagian tina rancang urang teu bisa dilaksanakeun, tapi ngahijina urang mah kudu tetep jadi kenyataan Kanggun. Anu matak cekintin oge kudu bisa sagancangna ngayakinkeun ilmu tapak naga sakti. Sanajan teu dibarengan ku Kakang Hambaraka, apan catatan rahasia eta ilmu disimpan ku entin. Guntara ngahulang sagedeng sigana pikir lantaran